Tong jajan wae atuh Dede, nyogi keur hararese duit teh. Harieut aing arek ka warung meuli obat awet titaheun barudak. Emang arek ka mana Nuni? Kita rek ka warung meuli obat teu kuat rieut. Emang geus di mana? Eta geus di warung budak yang jajan wae. Heuh atuh da arek nita meuli obat aweuh barudakna. Geus puguh barudak ayeuna mah hararese dititahna. Heuh kapaksa we indit sorangan keur rieut-rieut oge. Heueuh Dede ge kamari rieut teu kuat. Padahal obat geunah. Ari Dede ngadahar obat naon sih? Meni hararese hayang cager ge. Tadi Dede mah kamari ngadahar obat bintang 7. Alhamdulillah geunaheun. Hah? Minum bintang 7. Terus kumaha atuh cara ngala bintangna? Ih, lain bintang anu di langit, tapi puyer bintang 7. Oh, obat puyer bintang 7. Heeh, naon atuh cek maneh? Hanya urang mah di luhur langit. Oh, dasar kobra, emangna bisa inum bintang di langit.